Ada dina kasolehan jamallahu fil jannah, pasti bakal diizinkan ku Allah di surga, dipertemukan ku Allah di surga. Tah ieu teh urang teh dengan harapan mudah-mudahan urang bisa bertemu, bisa bersama sasarangan nu hadir dina ieu saat, lain sekadar pertemuan nu ayeuna di dunia, tapi urang berharap aya pertemuan nu indah, nu istimewa, pertemuan di Jannatul Firdaus, surgana Allah Subhanahu wa taala. Tos tararang ibu biaya ibadah haji cacan terang biaya jemaah haji ya tah itu lagi sing goreng itu jeung naon-naon mah ibadah haji teh itu nah kana 50 juta aya Pak Haji kasih 50 juta tangkungnya teteh lamun sareng naon-naon mah tuh kana 70 juta ngan kumaha di daftar haji teh dipayunkeun heula tuluy ngantri 15 tahun kan 15 tahun teh digolangkeun daya hasilna teh kangge mengurangi beban 70 juta gitu. Jadi tinggal 50 40 juta mahal ibadah haji teh suruh jalma nu teu kasorangna tibatan naon-naonana kasorangna kaiji mahal biayana, kadua hese kuota. Enak mah mendaftar haji teh simkuring sok ngadaftarkeun kamari ge ngadaftarkeun 5an genepan setiap hari karena ada KBIH Al-Hidayah. Jadi mendaftar ayeuna teh kacanakna teh tahun 2032. Mun urang 2000 sabaraha? 32. Pal urang tos daftar saja. Oh, minta buru-buru. Tah mahana ibadah haji teh luar biasa. Ongkosna mahal, waktuna ge mahal, kuotana oge mahal. Karena waseun nu datang ngasih kuring ngadorkeun artos hayang kacanak tahun ieu nu 200 juta. Nu 200 juta. Pokoknya ibadah haji we 200 juta, 250 juta ya. Nggak sesah, saking kumahalna ieu. Urusan ibadah haji, hesena ibadah haji. Kalau mau ditambah ke musim corona, biasa musim hujan, musim naon, corona dari Mekah mataraya hujan paling hiji waktu. Dan tenan ayeuna tahun kamari kan teu aya nu berangkat. Upami ayeuna corona na masih macet saperti gen kieu, kemungkinan besar ayeuna oge ditutup deui gitu. Ditutup deui. Malah ayeuna ibadah umroh oge mulai dibuka oge teu memuaskan. Dongkap ka Madinah di ditu di lockdown di isolasi 3 hari. Ka masjid yang bagian 3 kali. Tumpak kapal jadi sajok kosong. Sajok deui kosong deui. Atuh kulantaran anu biasana kapal pinuh jadi satengahna maka naik ongkosna ge satengahna di umroh. Siga nama moal kasorang hese ku corona. Hiji mahal ongkosna, 2 mahal biayana, katilu hese kuotana, luar biasa. Tapi urang tekan hayang ganjaran ibadah haji nu sakitu hebatna. Ganjaran ibadah umroh nu sakitu hebatna. Di umroh ka umroh ngahapus kana pirang-pirang dosa. Jalma ibadah haji hajina mabrur laisa lahu jazaa'un illa jannah, aya balasan di wal surga. Kenaon tah karina Gusti da abi teh hoyong ibadah haji teh tapi hese, hoyong ibadah umroh teh tapi hese. Maka lamun dina bulan aya disebut bulan mulut, aya disebut silih mulut ceuk kolot. Manaon silih mulut teh? Gagantina si silihna. Urang ayeuna teu kasorang ibadah haji, teu kasorang ibadah umroh. Dawuh Kanjeng Nabi, man goda ila masjidin aw majlisin la yuridu bihi illa ayata'allama ilman aw khairan aw yu'allimahu ka ajrati umratin aw haji. Tahu
Sajalma nu berangkat di rumahna masing-masing, berangkat ke masjid, berangkat ke majlis taklim, teu aya nu dituju berangkatna la yuridu biha, la yuridu bihi, teu aya nu dimaksud dituju ditojo tina keberangkatanana illa liyata'lama ilman akhiran, angin rek belajar ilmu agama, rek ngadalami tentang syariat agama, atau belajar karena kebaikan, awayu alimahu atau rek ngajarkeun ilmu, maka tercatat kata Nabi diberi ganjaran seperti ibadah haji, ibadah umroh. Tadi nu kadieu itu di Ranca Buaya, sabaraha ongkosna kadieu di Ranca Buaya? Sabaraha? Mang Maman sabaraha ongkos kadieu? Sabaraha? 1 liter 2 liter. Nah ieu mah mun kana ojek geus sabaraha? 50.000 aya. Hah? 100. Tah. Ganjaranana sarua jeung ibadah haji, ibadah umroh, ongkosna ngan sabaraha? 100. Sok hayang ka Mekah sabaraha ongkosna? 50 juta. Cing mending ngaji ka dieu mending ka Mekah. Teu ka seorang urang teh ka Mekah da mahal biayana, tapi datang ka dieu ngaluarkeun 100.000 sarua jeung dibere ganjaran ibadah umroh. Subhanallah, luar biasa. Mudah-mudahan man pulang dieu teh ulah disebut Pak Haji jeung Bu Haji ulah gitu. Ganjaranna ge sarua tapi teu naon gitu. Teu aya nu ditujuna iwati hiji belajar ilmu, kadua ngajarkeun ilmu. Lamun dikonsepkeun dina sebuah keterangan disampaikan ke Rasulullah SAW, jalma ini kana tempat ilmu, jalma ini ke pengajian, hakikatna sarua jeung tepi ini ka surga, karena dijelaskan dina Al-Quran, dina tafsir dijelaskan anak yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, dijelaskan ku hadis. La ilma lahu, la akla lahu, wala akla lahu, wala dina lahu, wala dina lahu, wala jannata lahu. Lamun jalma teu aya ilmuan, teu boga ilmu, tidak memiliki keilmuan, anak-anak bapak teu boga ilmu, la akla lahu, sama jeung teu boga akal. Kakarang boga uteuh. Sabab disebut akal mah nurun rohaniun. Jadi akal teh cahaya bangsa ruh. Cahaya bangsa ruh. Sagala oge dikendalikeunana teh itu ku uteuh, ku akal. Nu gelo cicing dinu tiris, teu karasa tirisna karena rusak naonan. Teu mani 5 tahun dah jago. Teu pernah arateun. Can pernah nu gelo dipariksa datang ke puskesmas teu mani 5 tahun da teu wudu, teu mani 5 tahun da teu akeu sare dina tempat sampah seungit we sampah. Naon sababna ieu? Akalna rusak. Karena nu disebut akal teh cahaya bangsa ruh, dia jelibu al ilma nu bisa menarik kana ilmu. Jadi lamun urang hayang disebut jelema nu berakal, karena nu ngabedakeun manusia jeung hewan, manusia jeung sato, manusia jeung bahaim, nu ngabedakeunana al aqlu, akal. Ngan akal teh nu mana? Akal anu dirsian bisa narik kana ilmu. Maka diwajibkeun setiap saat. Lamun jalma teu aya ilmuan, teu aya akalan. Wa man la aqla lahu, jalma teu aya akalan, la dina lahu, maka moal boga ka mana? Wa la dina lahu, lamun aya jalma teu boga ka mana? La jannata lahu, tidak akan memiliki surga. Maka kunci utama mun urang hayang ka surga ilmu. Mun urang hayang menang ilmu, belajar ilmu. Mata belajar ilmu, teu dibatas ku waktu, tepi kairah geus aya ilmu. Ilalah di tepi kaliang
timimiti orok tepi naon? Timimiti orok tepi kana gorok. Timimiti di ais tepi kadi panas. Tuluy. Timimiti di bedong tepi kanu nyarang kedong. Urun ngaji mah wa'bud rabbaka hatta yaqiyakal yakin sehingga datang itu kematian. Karena mengantarkan jadi ilmu teh ngadatangkeun kana akal teh ngadatangkeun kana agama teh ngadatangkeun kana surga. Lamun jalma teu aya ilmuan, teu aya naonan, akalan teh aya akalan, teu aya naonan, agamaan teh aya agamaan, maka moal aya pikeun manehanana surga. Sehingga neraka jahanam disadiakeun pikeun jalma nu tidak berakal, hartina akalna teu digunakeun. Wa laqad darana li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Tidak dibere akalna, dibere hatena, la yafqahuna biha. Teu bae dipake mikir, teu daek dipake mengkaji kailmuan. Walahum adan la yasma'una biha. Dipaparinan ieu cepieu tara dipake ngupingkeun kana ayat-ayat Allah, kana ayat-ayat Al-Qur'an, teu dipake ngupingkeun. Walahum ayunun la yubsiruna biha. Socana teu diangge kana ninggal kana ayat-ayat Allah. Dilolongkeun, dipohokeun kana Al-Qur'an. Makana ti antarana jalma nu cilaka engke ketika digiring ti alam kubur ka alam mahsyar, ti alam mahsyar ka alam mizan, di alam mizan ke alam hisab, di alam hisab di alam sirat. Baru lamun salamet ka surga, lamun cilaka kana neraka, aya jalma nu cilaka di saat digiringkeun perjalanan hirup panjang. Nah, jalma anu lolong panjang. Jalma nu teu ninggal, rek kumaha bisa apalna jalan ka surga, ari keadaan buta. Rekumaha bisa apalna mana menghindar tina neraka ari dina kayaan buta. Qala rabbi lima hasartani a'ma wa qad kuntu basyira. Kunaon Gusti ieu abdi soca abdi dilolongkeun padahal abdi teh waktu di dunya mah bengras soca abdi teh melong soca abdi teh di saat penentuan akhir nasib abdi malah abdi dikana kayaan teu lolong. Gusti abdi teu apal jalan ka surga, teu apal nyalametkeun tina neraka. Kunaon Gusti pangna soca abdi ditolongkeun. Maka dawuh Allah dina Al-Qur'an surat Toha, qala atatka ayatuna fanasitaha wa kadzarikal yauma tunsa. Bohongan waktu di dunia boga panon anjeun ceuk alok an panonna dilolongkeun kana ayat kami, dibutakeun kana ayat-ayat kami, tara ditempokeun kana ayat-ayat kami. Maka kulantaran anjeun ngalolongkeun kana ayat kami, maka anjeun ku kami dina saat nu ayeuna dilolongkeun. Naudzubillah summa naudzubillah. Makanya urang ngaji teh supaya engke di akhirat soca urang naon dah beuntak, soca urang ninggal, soca urang benggas, sehingga dina saat ayeuna soca urang ditempokeun kana Al-Qur'an. Mangga gimana? Bismillahirrahmanirrahim. Kayak bila ada pertanyaan-pertanyaan dipersiapkan pertarosanana. Nah ayat Rum tanya jawab. Quran surat Al-A'raf ayat 96. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakat.
barakatim minas samai wal ardi walakin kazzabu fa'akhadnahum bima kanu yaksibun. Ieu surat Al-A'raf ayat 96 memberikan isyarat dua hal. Hiji kebaikan, kedua keburukan. Atanapi anugerah jeung musibah. Atanapi nikmat jeung nikmat. Nah, jadi di dunia itu tidak terlepas berlawanan. Karena di kehidupan itu berlawanan. Aya siang, aya malam, aya suami, aya istri, aya naon tiris, aya naon haredan, aya panas, aya naon halonjo, semuanya berlawanan. Ketika Allah menciptakan Nabi Adam, sabada Allah menciptakan Nabi Adam, itu Adam dia diciptakan. Tapi sabada Adam, Allah menciptakan Siti Hawa. Karena berlawanan. Aya musibah, aya anugerah. Aya nikmat, aya nikmat. Ari di urang masuk sarua disebut kenana teh nikmat teh nikmat. Alhamdulillah ieu makan meuni nikmat padahal salah teh. Nikmat, ari nikmat mah malayula imun nafsa wa tuhmadu akibatah. Dan disebut nikmat. Sesuatu hal nu dipikahayang dipikaresep ku diri urang. Sabada eta nikmat dipimili ku urang, diraih ku urang, wa tuhmadu akibatuhu jadi alaman, jadi pujian alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tadi disebut nikmat. Hayang mobil, boga we mobil, sabada boga mobil ngareuna nu tadina urang sok kahujanan, jalan-jalan ngareuna. Nu tadina lila jadi tere, nu tadina urang sok ripuh jadi ngareuna. Alhamdulillah eta disebut boga mobil naon nikmat. Aya jalma sabada boga naon nu dipikahayang akhirna jadi penyesalan. Jadi penyesalan. Kunaon bae ka sampean bentuk tabrakan. Nah, kunaon tabrakan? Gaduh motor kakara bisa minggu diajar karena motor langsung tabrakan buntung naon dah suku. Kumaha tuh gaduh motor teh kaduhung gaduh motor padahal tadi motor mah dibikahaya tapi akhirnya jadi cacadan. Eta nu kitu disebut nikmat. Nikmat mah malayula imun nafsa, sesuatu hal nu dipikahayang diharapkeun ku urang teh. Hayang boga pamajikan. Wah, tepikeun ka dibeberi. Nya ari geus boga pamajikan. Kaduhung luar biasa. Sugan teh mah ditu teu boga pamajikan teh. Tepikeun ka awak began sagala rupa beak kitu. Katuhung aing boga pamajikan. Ta eta mah lain nikmat, tapi naon? Tapi naon? Nikmat. Jadi nikmat mah kukop, nikmat mah nikmat mah sesuatu hal dipikahayang, diharapkan, diidamkan, tapi akhirnya jadi naon cacadan, jadi penyesalan. Hayang makan jeung peuteui, dipikahayang. Dulu jadi makan, geus asup teh kana beuteung kusial, sirah halieun, beuteung disada ku kurubukan, ngising we hayo sababaraha jirang. Kaduhung urang ada hal naon ya peuteui eta mah disebut naon eta nikmat. Disebut naon nikmat. Aya nu gaduh bojo kaduhung naon kaduhung teu tiba heula ya eta mah naon teh mah nikmat mah nikmat. Nah sesuatu hal di dunia teh tidak terlepas. Ketika ada bahagia pasti aya naon.
Aya turug-tugan pasti aya naon? Aya tanyakan. Tadi ieu aya kalau ngajelaskeun. Aya barokah aya naon? Musibah. Aya barokah aya naon? Musibah. Lamun hiji negara, hiji daerah, hiji kampung, hiji wilayah hayang ku Allah diturunkeun barokah, maka modalna dua. Walau anna lal qura hiji aman. Nomor kedua wattaqau. Modalna lamun hiji bangsa, hiji negara, hiji wilayah, hiji daerah, hiji kampung, hiji rumah orang hayang barokah, maka modalna hiji aman iman. Nomor kedua wattaqau takwa. Maka iman jeung takwa merupakan prasyarat hiji negara hayang subur makmur, loh jinawi, loba keton, nu disebut baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Pinuh ku keberkahan modalna hiji naon? Asa iman kasaha? Nomor kedua wattaqau takwa, asa takwana Allah. So, namun ninggal negeri di Arab. Terus ke Arab apa? Terus ya mudah-mudahan didoakannya. Kusungguring diberi doana. Garadu sawah teh. Hah? Ibu garadu kebon teh. Nah, lamun nu gaduh kebon, gaduh sawah hayang ka Mekah, aya disungguring doana. Hoyong. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tajong sawah. Dijual sawah tajong. Makanya lamun ke nu ngajual sawah tuh berangkat ke Mekah, pulang ke Mekah saja Haji Wahyu. Nah disebut Haji Wahyu. Ngajual sawah naon? Ayo. Kumaha Nabi mah teu boga sawah teu boga kebon, aya disimkuring doana. Ayo. So, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma maksakeun. Dipaksakeun. Berangkat. Mekah teh gurun pasir. Lamun tina tatangkalan nu jadi teh ngan korma jeung zaitun. Hayang bangsa gedang, sampul, tangkal hawur, kalapa, sawo, buah, tidak ada. Lamun tina sasatoan, itu tina sasatoan teh onta jeung iman. Lamun ngitung karena keayaan potensi nu ku Allah dibikeun, rezeki nu ku Allah dibikeun ka urang Mekah, ngitung dasar mah matak pisang saraeun. Pisang saraeun rek di mana? Beas rek di mana? Makanan rek di mana? Pideungeunangan rek di mana? Sagalana we. Naon sababna? Hiji tandus, kering, pasir, hese cai. Itu mah ngan balong hese. Tapi di Mekah subhanallah luar biasa. Orang Mekah garawena ka Masjidil Haram ngaraji Quran. Salat berjamaah mah pabalieu hari. Pabari. Lamun Masjid Nabawi dibuka jam 3, wah di jam 1 teh gitu. Geus ngarungguan, jalma teh hayang ka mana? Ka masjid. Dibuka jam 3, wah paburu-buru. Pinuh paburu-buru. Di urang mah tara dikunci-kunci naon. Masjid teh. Tapi teu naon? Teu pinuh? Teu pinuh. Bari tara di naon? Kunci. Da urang Arab mah tara ripuh di garawe. Tara. Garawe mah ala kadarna we, tapi hasilnya naon? Seperti di negara maju di Amerika. Teu ripuh teuing gawe teh. Ngan potensi nu aya bergerak sendiri. Ari di urang mah capek di garawe, beak tanaga. Ngan boga modal,
bahwa dina sawah, dina kebun, dina duit, dina barang, teu bergerak teu jadi duit, teu nambahan penghasilan. Jadi ayo orang negara-negara maju mah boga tanah teh ngajadikeun duit. Bari nu boga nama tara digawe. Ayo urang mah nyapekeun awak, nyapekeun tenaga. Gitu, penghasilan leuwih. Tadi Arab teh barokahna luar biasa. Teu aya tatangkala ngan korma jeung zaitun, tapi sagala bubuahan di Arab aya. Malah bubuahan teh di Arab mah aya jeung naonana. Aya jeung naonana? Minumanana. Aya minumanana. Di urang mah paling minuman teh jeruk berenanya. Naon ngaranna jus naon? Melon. Jadi itu mah terus dikemas segalanya, setiap buah-buahan kiwi-kiwi segala macam. Di samping buahna teh aya jeung naonana? Minumanana. Sagala. Buah rek buah naon? Antak nu ibadah haji urang lembur, urang dieu, urang Indonesia, wareg buah-buahan teh ibadah haji tadi itu. Di dia pada boga tangkal buah, dijual ka Garut. Ngasaan, nu murah, jeung butitina. Boga ayam, diurus 8 bulan, diurus 1 tahun, geus gede, lain dimakan, kudu ngurusna, dibawa ke pasar, ditukeurkeun kan asin buleut jeung tarasi. Usaha kadaharna eta ya. Tuh ku bangsa Cina deui, bangsa teh koseng, centok, liang hong, liang tai, ngarakana. Urang-urang deui. Daging-daging jadi itu subhanallah. Lamun makan orang Arab daging di sanguan, sangu sakieu, daging sapiring. Berbeda jeung di Cikeler. Daging sanaon? Daging sakieu, sangu sanaon? Sababoko gitu. Sababoko. Bisi teu mah sangu beak daging jadi si daging teh. Dia kan boleh lah gitu. Can wakali gayem gitu. Icip-icip heula. Sabab dagingna leutik, sanguna satamru. Lamun makan di Arab geus makan teh buah-buahan, minum-minuman, buah-buahan. Di urang masuk jajaran geus makan cuci mulutna ku buah-buahan. Ku sangu deui mah sacukieu gitu. Cuci mulutna. Sagala hebat luar biasa dia. Kita disebut barokah. Nah, kabanungan. Jadi tina berkah iman jeung naon takwa. Di urang mah negeri subur luar biasa, subur tapi teu makmur. Loba keneh masyarakatna nu kalaparan. So, bangsa di urang ieu menerima BLT teh masih keneh naon teh miskin luar biasa. Ayo narima bantuan corona malah kuning mah nuhun ayo cenah teh meuli bantuan tina corona nuhunnya corona sing panjang umur sih kadang didoakeun atuh teu corona teh sing panjang naon datang ke kepala desa Pak cenah abdi nampi BLT teh kada stres we moal bulan cek kepala desa teh hoyong cenah tiap bulan nampi BLT moal pertahankan we cenah ibu kemiskinan tapi ka kiamat. Lamun hayang naon mah. Di urang hebat dilakukeun anak. Bukan lautan hanya kolam susu. Air dan jalan cukup menghidupimu. Tiada badai, tiada topan kutemui. Ikan dan udang menghampiri dirimu. Bukan lautan hanya kolam susu. Terus pernah mal poe dahar susu ieu. Jarang. Atau bangsa urang barudak teh tingkat IQ na teh lemah. Batur mah jadi bangsa di Venezuela, di negara-negara Eropa, cerdas budak teh kunaon. Susu luar biasa. Susu. Urang mah susu nu aya we gitu.
saya ayah susu sasesa. Hebat itu disairkeun anak. Tapi lamun di jarona teu aya keimanan, teu aya katakwaan, jangan harap keberkahan bisa datang. Terang ibu barokah teh. Ibu, ada ngaharulang kieu. Pikiran susu juga ya. Terang barokah ibu. Barokah teh cekolot mah salitik mahi gede naon? Gede nesa. Nuletik bisa jadi ngagedean. Boga jagong sablek digoreng jadi 7 blek. Naon ngaranna? Naon ngaranna? Barokah ngagedean. Barokah. Mun kilir ka sawah teu bawa naon-naon. Pulang di sawah geus buburu macul. Bawa longsong, bawa bala-bala, bawa ranginang-rangining. Naon ngaranna eta? Berkah. Jadi tina eueuh jadi naon? Amun liang leutik ngagedean naon ngaranna? Naon? Barkeh. Tadi taripan barokah teh ku ulama tazidul khayr, tambah naon? Kebaikan. Tambah kemuliaan, tambah kehadiran. Jadi urang boga anak, tambah bahagia. Boga kendaraan nimbulkeun kebahagiaan. Da loba jalma boga kendaraan anu nimbulkeun stres. Kunaon eta pangna ka rumah sakit sampai boga mobil. Nah, da mobil mah ditumpahkan nampuk ngan tiap bulan kana otakna nyut. Jadi we stres ka rumah sakit beak ladang naon-naon oge kitu. Eta mah sanes naon? Barokah. Walau anna ahlal qura lamun mas teman-teman ahli negara amanu ariman wa taqwa tuli taqwa la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Allah kami rek bukakeun kana pirang-pirang keberkahan di langit jeung di bumi. Man walakin kadzabu fa'awadnahum bima kanu yaksibun. Nah lamun ngabohongkeun berarti lalawanan iman jeung takwa. Iman teh ngabenerkeun disebut iman teh amanu. Nah, lamun hiji negara iman jeung takwa maka pasti barokah bakal datang. Ngan lamun ngabohongkeun nyata teu naon teh. Teu iman teh jeung teu naon takwa. Fa'awadnahum bima kanu yaksibun maka bakal didatangkeun ku Allah bencana. Didatangkeun ku Allah musibah. Didatangkeun ku Allah anda. Asal iman mah jeung takwa ulah sieun, ulah sieun ku tsunami gitu. Ulah sieun ku naon? Ku tsunami, saha nu boga lautan teh saha? Allah. Itu bejakeun we kana bogana ka saha? Allah. Mancek nu bogana ceuk Allah, sok dijamin. Moal datang musibah tapi bakal datang anugerah. Moal datang bencana tapi bakal datang kebahagiaan. Asal modal dasarna amanu wa taqwa. Tadi Aceh terjadi tsunami. Wah, itu pangna tsunami di Aceh teh di Malabuh geus terjadi kamaksiatan waktu hari teh nu murajalela. Nyieun hotel-hotel berbintang di pinggir lautan ngadatangkeun bangsa PSK pelacur-pelacur di Thailand, di Cina, datang ke Aceh. Maka disapu we ku Allah Subhanahu. Naon ari kamaksiatan teh kakotoran. Lamun diburuan geus kotor, loba barala, loba kokotor. Kalau nu aya bangkeng, naon nu bakal datang? Panyapu disapukeun. Asal iman mah jeung takwa, yakin Allah moal ngadatangkeun azab, moal ngadatangkeun bencana, pasti di Allah ngadatangkeun barokah. Nah, hitung sieun asal iman we jeung naon? Takwa. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu. Jalma anu imana bersih teu dicampuran ku kamustikan, satu kali Allah sampai mati Allah segala-galanya. La maksuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah. Kalau segala-galanya sebersih-bersihnya tauhid. Mulai kalau malam bakal dijamin ku Allah ketenangan, keamanan, kedamaian. Nah yang damai teh
iman wa muhtadin Allah bakal paringan petunjuk kerja man iman takwa hirupna moal susah moal matak jang lamun arajeun lah kumaha ieu masa depan kana naon usaha kana naon gawe kana naon penghasilan teu kudu mikir ka dinya sal iman we jeung naon takwa ngaduh rezeki saha Allah ngaduh langit saha anu gaduh sagala rupa saha Allah lillahi ma fis samawati wa ma segala sesuatu milik Allah naon-naon rezeki kadaharan pakaian sagala rupana nu gaduh teh Allah penta ka Allah mana Allah bakal paringkeun ka saha hiji alman nomor kadua wa taqwa nu iman jeung naon iman jeung takwa iman negeri Mekah oge teu subur tapi makmur luar biasa teu subur tapi makmur jajadian tapi sagala kadaharan aya sagala rupa iman tuh kedua surat Al-A'raf ayat 97 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Afamina ahlul qura ayatiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun Dina surat Al-A'raf ayat Allah ngajelaskeun ieu surat Al-A'raf tentang keberadaan urang selaku ahli negara selaku masyarakat bangsa ulah ngarasakeun urang teh tenang ulah ngarasakeun bakal salamet afa amina ahlul qura ngarasakeun aman hiji penduduk negara tina datang siksaan ti kami bayatan dina waktu penting wahum naimun ieu ayat mere isyarah dina tafsir bahwa Allah kebanyakan maparinkeun adab teh ka jalma anu doraka ka jalma anu maksiat ka jalma anu kufur teh kebanyakan dina waktu penting kula ngerasa kitu lamun urang dek datang waktu penting kudu memohon ka Allah memohon ka Allah supaya penting eta urang dijaga ku Allah diraksa ku Allah karena subuh lolobana waktu subuh lolobana kaum Nabi Lut ku Allah dihancurkan karena pekerjaan kaum Nabi Lut teh nyaeta homoseksual lalaki resep ka mana ka lalaki di zaman kaum Nabi Lut jadi lalaki nu karasep teh raruksak bujurna teh raruksak naonana bujurna karena lalaki resep ka mana ka lalaki maka ku Allah didatangkan siksa, didatangkan adab. Ketika eta datang malaikat nyemah kasaha ka Nabi Lut. Diurungkeun halu ku bojona Nabi Lut, eta waliah. Eta mah sakongkol jeung kaum Nabi Lut. Lamun aya semah karena ka Rasul maka Nabi ka tokoh sok aya wae naon teh. Tamu teh datang. Lamun aya anu tamu kadinya heuh tamuna teh pamaget bari kasep maka sok diurungkeun si haulna timbul hasil teh isyarat itu aya tamu nu kasep maka eta kaum anu jarahat langsung ngaburu ka eta bumina Nabi Lut jadi dibere peti eta bojo Nabi Lut teh ku kaum pokoknya melamun ayah semah hadir lalaki kasep payah Nabi jalan cara Nabi jalan hurungkeun hawu engke kebulna asapna bakal katingali simkuring bakal apa dia dirinya aya namu kadinya sahatah malaikat dihurungkeun padahal eta malaikat Nabi jalan gitu
Lut wayahna anjeun jeung putri anjeun nu iman tinggalkeun ieu imah, tinggalkeun ieu wilayah, tinggalkeun ieu daerah. Nah puting ieu Allah rek nurunkeun naon? Puting ieu Allah rek nurunkeun bencana. Saking ku geus kesalna Nabi iraha cigana mangke subuh. Maka kitu lila teuing subuh mah itu. Alaisa subuh biqorib itu. Dina Quran. Nah subuh teh deukeut daena ge gitu. Pokoknya masuk buru-buru anjeun pindah di tempat. Akhirnya Nabi Lut gitu sekitar jam 3-an malam meninggalkan bumi. Digeungkeun ka urang kalima nu putrina nu istrina nu iman bicara kerangka gitu. Ka mana ieu cenah apa? Pokona mah Allah nyuarang ka urang duaan ka urang tiluan kudu ninggalkeun di patepatan. Ari itu si mak keun we antep si mak tinggalkeun. Si mama tinggalkeun. Keur sare we pamajikanana mah itu. Kerek tibrasa gede 8 anakna. Ditinggalkeun. Dajah. Akhirna Nabi Nuh melintasi wilayah daerahnya. Maka kersarare kaum Nabi Lut sekitar jam ngagayuh ka subuh diangkat eta wilayah daerah teh itu kaluhur. Diangkat tuh we ngareuna kersare diangkat kaluhur ngareuna. Geus kaluhur dinaonkeun tah? Dibalikeun wa ja'ala aliyah sapilah. Anu ti hanak jadi ka mana? Kaluhur nu ti luhur jadi ka mana? Ka hanak tuluy we dinaonkeun. Dikeceretkeun, dibalik lemahkeun. Puguh we atuh hancur luar biasa. Maka di daerah Madian mungkin kaina si tanah eta teh teu tumbuh we di pelahana naon we. Jadi teu tumbuh teh jadi we sabab tina naon teh atuh. Tina dasarna diangkat ka mana teh ka teh malam. Maka lamun urang datang waktu malam, urang memohon ka Allah, memohon. Allahumma inni as'aluka khairan hadihil lail wa khairu ahliha wa khairu ma fiha wa a'udzubika min syarri hadihil lail wa syarri ahliha wa syarri ma fiha. Ya Allah, abdi nuhunkeun ka Gusti kana saena ieu malam jeung sae nu aya dina ieu malam jeung sae penghuni ieu malam. Nuhunkeun ka Gusti sareng muga Gusti ngaraksa kabeh ngajaga kabeh nebikeun kabeh tina awona ieu malam jeung naon penghuni ieu malam jeung naon kajadian dina ieu malam. Nuhun ke Allah. Dari kersare mah pan teu apa lah tuh. Dilompat-lompat ka mana ada keur naon. Kersare. Sok jaman kersare gitu. Diasongan pedang di dieu sieun teh. Teu ada keur naon. Kersare. Dibere duit sakarung atoheun moal. Moal. Itu desa tengah maot naon. Kersare. Teu bisa nyalametkeun supaya dijaraksa dijaga ku Allah ketika datang waktu maghrib urang memohon ka saha? Ka Allah. Karena kehebatan, kemuliaan, kebaikan ieu malam jeung urang nyuhunkeun ka Allah supaya urang dijaga diraksa tina kagorengan ieu malam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka khairu hadihil lail wa khairu ahliha wa khairu ma fiha wa a'udzubika min syarri hadihil lail wa syarri ahliha wa syarri ma fiha. So, salam. Allahumma inni as'aluka khaira hadihil lail wa khaira ahliha wa khaira ma fiha wa a'udzubika min syarri hadihil lail wa syarri ahliha wa syarri ma fiha. Tenang urang bobona malam istirahat sabab geus diamanatkeun dititipkeun ka Gusti Allah. Ya Allah paringan abdi kebaikan ieu malam kebaikan. Ya Allah mugi abdi diraksa tina kaonan anu terjadi dina ieu
malam. Terus kata lain Bu, hah? Atas kacang, bungkus atau seet kacang. So, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka khaira hadhil lail. Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi Wa khaira ahliha. wa khaira Wa khaira ma fiha. khaira ma fihi Wa a'udzu bika wa a'udzu bika min syarri hadhil lail. min syarri hadhihi Wa syarri ahliha. wa syarri ahlihi Wa syarri ma fiha. Sarang-sarang. Allahumma inni as'aluka khaira hadhil lail wa khaira ma fiha wa a'udzu bika min syarri hadhil lail wa syarri ahliha wa syarri ma fiha. Sok anu kalah sing tibrawe tong gerbek-gerbek sing datang tsunami. Ada yang geus datang hadap mati Allah. Mau di mana di mana ge? Beunang ku hadap Allah mah kitu. Beunang. Anu sisi lautan malah salamat, itu nu jauh ti lautan, abi mah lompat ka gunung, ngadan gunung na maletus. Sarwa mah. Ada Allah segala nama. Surat Al-A'raf ayat 98 selanjutnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Aw amina ahlul qura ayyatihum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Datang malam ulah ngarasakeun urang salamat tenang dina waktu malam terkecuali urang memohon kanu nyalametkeun urang Allah. Nah kitu ketika datang waktu siang cenah dari salumpat ti urang caang ti urang mah bisa nyalametkeun kaditu ka dieu. Kade bisi urang ngarasakeun tenang sehingga poho ka Allah Subhanahu wa taala sehingga urang hilap memohon ka Allah Subhanahu wa taala ketika datang waktu urang aw amina ahlul qura nah ngarasakeun tenang ngarasakeun aman ahlul qura ahli negara ayatiyahum basuna tina datang ka maranehanana ciksaan ti kami duha dina waktu berang. Ieu teh dibahasakeunana duhan waktu duha. Tapi nu dimaksud mah nyaeta beurang. Ieu teh menceuk ilmu bayan mah min babi itlaqil jud wa iradatil kul. Nu dicaritakeunana mah sajud nyaeta waktu naon duha. Tapi nu dimaksud mah naonana? Keseluruhanana sadayana duha. Waktu siang, kade urang bisi rek ngarasakeun damai tenang aman ketika datang waktu berang sehingga urang poho ka Allah. Nu matak nilakakeun deh gitu. Mana jalal wabah illa bijawan syukur. Moal datang balai terkecuali hiji jalma poho rasa rumah ka Allah. Jadi anu datang bencana teh, nu datang bencana, nu datang adab, nu datang musibah teh, dina kayaan jelema teh keur poho we. Da keur inget moal. Mun urang inget ka Allah, Allah bakal inget ka urang. Kudu kuruni kudu ariling, kudu aringat aranjeun ka kami ge bakal inget ka aranjeun. Eling na urang ka Allah, nyata urang ku ibadah ka Allah. Eling na urang ka Allah ku takwa ka Allah. Allah bakal ingat ka urang ku naon ku nyalametkeun ka urang. Ku mere rezeki ka urang. Jadi ternyata kehebatan nu aya di Allah teh tergantung urangna ka Gusti Allah.
dina hadis didaukeun moal datang bencana ada terkecuali lamun jalma geus poho ka Gusti Allah. Datang waktu malam ingat ka saha? Datang waktu siang ingat ka saha? Bakal diselamatkan ku Allah, dijaga, diraksa ku Allah. Ciri orang-orang murid ditanggung jawab ku Allah teh Allahu yatawalla sholihin. Allah rek ngurus, Allah rek merhatikeun as-sholihin ka orang-orang nu saroleh. Aya barudak di pasantren teh supaya jadi orang-orang anu naon? Mantap lamun geus saroleh anak-anak ibu, geus saroleh putra-putra ibu, inu bapana teu kudu melang masa depan budak. Geus dijamin Allahu ari Gusti Allah ya tawalla eta rek ngurus, ya tawalla eta rek nguasai, rek merhatikeun as-sholihin ka orang-orang anu naon? Saroleh. Tajang jadi ku bapak-bapak salira, neng ku ibu salira didatangkeun ka pesantren supaya jadi putra anu naon? Saleh. Keur saha? Lain keur apa? Lain karena keur urang. Engke urang jadi jelema naon? Saleh. Lamun urang jadi jelema saleh bakal diperhatikeun ku saha? Wah. Perhatikeun. Manuk nu alus saleh, manuk alus teh. Alus sorana saleh, hebat tingkahna saleh, hebat bentukna saleh, pikaresepkeun nu bogana. Maka eta manuk dikukut ku nu bogana moal urang parat jeung minumna tapi bakal diperhatikeun. Naon sababna? Karena eta manuk pikaresepkeun nu bogana. Urang hirup ya asal pikaresepkeun nu boga urang. Saha? Allah Subhanahu bakal diperhatikeun. Moal kurang rezeki urang moal itu. Nah ngarejekukeun. Cek Allah teh kami ngorek naon? Ngarejegian ka aranjeun, ngarejegian ka aranjeun. Kita diurus rezeki teh ku Allah Subhanahu wa taala, lamun diurus ku RT ku RW geus moal dalahan jelema teh. Moal dalahan. Ku Allah ini didatangkeun anak. Sok. Penyebab datangnya musibah hiji sebagai hukuman bagi yang menyekutukan Allah dan kufur kepadanya. Jadi lamun Allah dikufuri, disekutukan, dimusyrikan, maka bakal datang datang adab, datang musibah. Berarti menyelamatkan tina bencana teh tauhid ka Allah. Tauhid ka Allah. Menta ka Allah. Ngumaha ka Allah. Ngadua ka Allah. Menta rezeki ka Allah. Ibadah ka Allah. Bersyukur ka Gusti sagala-galana ka Allah. Segala-galanya kamu. Nah, lamun geus datang kamu syirikan, loba itu kamungkaran, kamu syirikan. Itu Allah diduakeun, pangeran diduakeun sagala rupana, maka bakal datang naon? Ada, bakal datang bencana. Sabab naon? Kamu syirikan ge sebuah kakotoran. Lamun kakotoran aya nu ceuk tadi ge nu bakal datang teh pembersih. Dibersihkeun, disapukeun. Kedua, sebagai hukuman untuk menghapus dosa-dosa di bawah syirik dan kekufuran. Dosa-dosa anu dilakukan nu saliati syirik, hukumanana didatangkeun ada. Surat Asy-Syura sanes Asy-Syu'ara adalah. Surat Asy-Syura aya surat Asy-Syu'ara. Syu'ara mah artina teh artis itu. Syu'ara mah itu tukang-tukang nyanyi Asy-Syu'ara. Ieu mah Asyura, Asyura mah artinya teh musyawarah. Surat Asyura ayat 30. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Wa ma asabakum min musibatin jeung naon nu terjadi musibah karanjeun
eta teh pabima kasabat aidikum mangka kusabab pagawean tangan-tangan aran diri-diri aran teh. Jadi naon bencana, naon musibah, naon kasusah, naon kabingung, eta teh pabima kasabat aidikum. Ayeuna terjadi corona, anu disebut eta corona teh wabaun adimun. Wabah yang menyeluruh, nu bedak badan, nu gede. Lamun baheula mah wabah-wabah teh wabah taun, wabah naon-naon. Paling hiji negara atana pita tangga eta negara. Tapi kungaran corona mah hampir seluruhnya negara di dunia kabeh kakeunaan kunaon? Corona. Kadua tila aya penyebabna. Lamun aya flu burung, tina naon? Tina naon? Tina burung. Apal burung? Manuk gitu. Tina naon? Tina burung. Eueukeun burungna, bersihan burungna, wabahna. Aya di penyakit antrak, tina naon kan? Sapi, tina sapi. Sapina diobatan, sapina nu garing dieueukeun dimusnahkeun. Wah, itu penyakit antrak. Aya di flu babi, tina naon eta? Tina babi. Aya di flu onta, tina naon tah? Onta. Anda kaya nama nuka Arab, bas aya flu onta mah hese we panggil onta teh hese. Teu taya onta. Pandola mah diparoto jeung naon? Jeung onta gitu. Paling terkena onta bahasa Arabna tibatan orang Indonesia. Ayeuna mah onta teh rada hese, sampai kaya flu naon teh onta teh karena dimusnahkeun. Tak aya penyebabna. Hari corona mah teu aya. Duka tina kolorna gitu. Corona teu aya penyebabna. Jadi susah sampai hari ini. Itu cacan aya sebenarnya mau vaksin teh can aya. Wallahu a'lam. Kusaha nu datangkeunana kusaha? Wah, naon dah. Bima kasabat aidikum. Ieu teh tina dosa-dosa urang manusia, tina dosa-dosa. Kudu teh kahar ti corona teh gitu. Corona di klinik nugan di Cisanca, klinik Cisanca di Samarang, sayana 10 urang ku corona teh. Di puskesmasna 12 urang baru. Bari eta teh di puskesmas di klinik teh datang ke pesantren, datang ke sekolah, hiji mere pengarahan 3M. 3 naon? 3M. Naon 3M? Mencuci tangan dulu. Memakai naon? Masker. Ketiga, menjaga jarak. 4M, kaopatna makan yang besar. Hayu penyuluhan. Nomor kaduana kudu di eta ngayakeun swab teh para jamaah. Hayu penyuluhan. Nu mere penyuluhanana urang puskesmas jeung urang klinikna ngadon bareuna. Ari santina mah eueuh gitu. Budak sekolah henteu, masyarakat henteu, malah di puskesmas, di klinik nu barengan teh gitu. Tuh gitu. Teu bisa ditafsir. Kudu nama eta mah sarehat dan nu ngagarejana ge eta gitu. Ngagarejana eta, nu mere penyuluhan eta, nu mere pengarahan eta. Ibu-ibu, bapak-bapak, cara mencegahnya corona teh harus 3M. Begini. Ayeuna di bejana nah. Itu jarak secara lama. Nu ngadejana nah adona. Jadi cek corona teh keun sia itu ku aing sudah daruan itu jigana gitu. Geus hese 2 3 saha we nama urang mah harus teuing harus Allah pasrahkeun. 3 untuk meninggikan derajat hambanya. Jadi ternyata di balik musibah teh ada anugerah. Di balik musibah ada naon? Anugerah. Ada anugerah. Aya jalma musibah terus, ripuh terus, sengsara terus. Usaha kana dagang timbul hutang, kana tani dicoba segala. Melak usar ngadon ngalun usar, melak sosin ngadon naon nasi, melak engkol ngadon naon marongkol itu, melak naon deh, melak naon, melak waluh ngadon ngahuh, akhirnya
mulak mata gitu. Bisa usahakan segala rupa dicoba cek pamajikan anak teh tos wae nama cenah Pak usaha teh teu make modal hutang ngan loba kana naon cenah usaha teu make modal miluan menekan miluan naon menekan akhirna menekan kana mobil bil angkot ari kenekan atuh kudu diajar heula ieu dijug langsung menekan ari kenekan cicingna teh itu ari semak di mana di jero itu hari boga imahna di mana di luar nangkel kajen kahujanan itu penumpang mah di jero pas di jalan Tarogong itu supir angkotnya tarik begitu aya nu halangan dihareup direm bisa kalikeun direk tabrakan ngaduan atuh lantar itu muntang teu paeuh cicing dina lawang ieu na teh sungkurup kana naon kana aspal gede muradul akhirnya dibawa ke rumah sakit dibongkar gitu ya itu di rumah sakit rusak wajahnya terbang susah minggu dibuka ke dokternya barang dibuka tuh Pak ini berapa ini gelap cuma kelihatan ini berapa gelap Pak ini berapa gelap Pak sabar ya Bapak mengalami kebutaan jadi tapi jadi naon ya jadi lolong gara-gara musibah jadi lolong akhirnya pulang ceurik iman ya Allah cacak ningker benda usaha teh maraban anak pamajikan teh hese usaha tanah dagang utang anak tani timbul naon nah segala dicoba ya Allah kumaha abdi ayeuna dibere lolong cacak ningker bentar ge hese abdi teh akhirna mikir terus 2 poe di rumah ini itu karena persimpangan jalan keparangkatan jalan akhirna memukakeun kopiah gitu neangan anu naon lah nu merek nu baramae subhanallah watir itu cenah jalma teh gitu asalna mah usaha bentar kan itu kali ngan cilaka musibah tina mobil jadi wes pecahanna jadi teu ningal akhirna loba nu ditanya pada mere sapoe meunang 175.000 sabaraha sapoe 775.000 balik ke rumahna mama ieu cenah cing sak buka sabaraha dibuka teh 175.000 tuh mending kieu usaha mending kieu usaha ieu lamun kana tani kana naon tapi keun ka sabulan kabeuli ojek eta kabeuli motor paragi kadinya tah itu bara main 5 bulan datang kalinya teh sagala kabeuli babaturanana datang kadinya cek babaturanana gelo cenah maneh nama teu gelo da urang itu adi urang mah jelema anu tadina biasa tuluy jadi luar biasa sok disebut jelema naon keur babaturan sakola di SD ari ayeuna jadi anggota DPR make dasi panggih teh di Jakarta gelo maneh jadi nu alus teh nu gelo itu nu alus nu naon gelo maneh jadi anggota DPR hebat abdi ge panggih babaturan SMP itu babaturan SMP pas ke kuliah gitu gelo cenah ente jadi kuliah gelo cenah ente jadi hebat gitu motor boga naon-naon boga ya gitu kumaha bisa kieu nya sababna mah musibah sababna naon musibah naon ieu beungeut gitu nyium kana aspal gitu jadi lolong gitu maka tina sabab lolong jadi loba nu mere coba baturan kumaha cenah lamun ente ayeuna ku Allah panon dibeuntakeun deui mung cenah kitu mung mending naon we cenah lolong sok cenah lamun isuk beuntak itu tuluy bukakeun kopiah lain nu ngalempar duit paling batu cenah kitu malah nu mere cenah kitu tuh jadi dibalik naon teh dibalik musibah teh aya naon anu maka ngarita
hatur nuhun angkot gitu nu geus ngaconkeun abdi gitu tepikeun ka abdi bisa kajahit usaha abdi keluarga abdi rumah tangga abdi tina lantaran loba nu mere dalam kumaha meunang hah ya gitu aya jalma lumpang luhureun naon lah luhureun gawir lumpang luhureun gawir torojol teh angin ngahiup badak luar biasa kabawa ku angin kahanap itu bari nyarita innalillahi wa inna ilaihi rajiun itu angin sia cenah aing jadi tipeut mimiti menyebutkan innalillahi barang begitu itu ngalung kawin kahanap cerep teh sukuna teh kana sawah bilang gitu naon ieu cenah geunya gitu dina suku teh gitu tuluy teh dicokot beut cenah teh kieu nuhun angin tuh jadi gitu kan gitu nuhun cenangin eta belut sagede rek niangan panirna pek teh hanapeun tanggal jaya suung rampak dalapan balik we ka imah aya ti mitohan nganteran rantang tuh jadi tilu menang gitu eta dibalik naon teh lah dibalik musibah teh aya naon aya anu Ayeuna urang diuji ku Allah segala macam gitu naon gitu pencegahan musibah mah gitunya nomor kaopat untuk membedakan orang-orang yang jujur dan dusta pada pengakuan imannya. Jadi nujar iman diuji heula mata itu istri setia nu iman kan jadi suaminya itu sok diuji ayeuna dibere dina rumah tangga teh kemiskinan tapi sok sanajan di saat kemiskinan nuturkeun we ka saha teh ka salaki teh abdi marek nuturkeun ka si A teh sok sanajan si A asup kana liang cocopet ka hese deui kitu liang cocopet leutik si A gede gitu rek kumaha teh macet paribasana tapi mengikuti we segala macamna maka ketika jalma diuji ku Allah dengan berbagai hal kasusah kabingung luar biasa aya ibu-ibu boga anak 5 genep ditinggalkeun kabur ku sahana mah ditinggalkeun kabur ku salakina kawin deui ditinggalkeun di imah bari eueuh dahareun naon-naon hujan ngaririnci angin babau budak caririk lapar-laparan akhirna nyamuk di imah ngan beak naonan gas tuluy maca istighfar astagfirullah loba bayareun astagfirullah eueuh injeun kumaha atuh beas geus beak kumaha atuh gas geus beak bari usahana teh salaki kapaksa tuh kusyuh adon ngebual aku kusyuh naon teh baraseuh naon budak caririk can panon peuri di imah naon ngebual salaki ngadon eueuh jeung sirah rarateuh kitu kapaksa kaluar neangan naon eta suruh net titik naon nete salah mincak salah di rumah teh nete semplak mincak semplak itu salah kieu salah itu lain dia lain keluar rek neangan suluh supaya aya nu garing ngahdeun mincak suku kana beling lain abor-aboran itu kapaksa ka imah di mana panggung neangan obat merah dan nyeri supaya garing itu hari obat merahna teh dina palang dada dicokot bari jejengkean katodel samet adon murag barang murag teh ngadon asup di pas kana longkrang teh jadi we kudu asup deui nyokot ka mana teh ka kolong keluar rek ka kolong rek nyokot obat merah kabeneran dari kolong teh aya angin keur anakan aya angin keur anakan ngadon pasuntul-suntul jeung naon jeung anjing cek anjing disangkana rek nyokot naonana anakna puguh we hayo we digonggongan ku saha teh ku anjing gitu padahal eta rek nyokot obat merahna hareupeun naonana anjingna tepikeun ka sajam tadi kolong gitu sajam di kolong akhirna anjing teh sadar cicing
dicokot ke si naon teh obat merah teh gitu. Encan sirah arateul ku kutu naon teh anjing awak arateul jeung barentol keluar ti kolong teh kulantaran cangkeul cangkeng gitu nangtung disakalikeun barang nangtung teh teu apal poho deui janela termuka namun dijeduk si sirah karena naon janela Gusti paehan ya nah itu teh keur naon teh semblak lincak naon teh semblak teh paehan teh Gusti gitu jeung si ontoho deui si ontoho teh salaki gitu. Kalimat untuk membuat hambanya berserah diri dan mengandung dan berdoa hanya kepada Allah. Jadi di balik musibah teh, ujian-ujian teh aya hikmah, aya faedah. Penangkal atau pencegah musibah dan bencana satu sabar dan rajin sholat, terutama sholat urang sholat tobat, sholat hajat. Loba kan musibah teh, itu musibah teh teu boga duit ge naon teh. Musibah teu boga duit, salaki nyandung naon. Musibah budak bangor naon. Musibah itu sagala rupa teh kan musibah itu. Berdoa sedekah kudu loba sedekah. Kunaon ku tanaga daek tutulung. Nu gering hayang cager kunaon sedekah. Sedekah tu tanfaun. Sedekah teh nolak kana balahi, sedekah teh nolak kana musibah, sedekah teh nolak kana bencana. Gering oge hayang cager ulah wae sedekah ka dokter, sok ka fakir ka miskin. Ari ka dokter jutaan, wah beak wani, ari ka fakir jeung ka miskin. Padahal ketika urang bisa berbuat kebaikan ka fakir ka miskin ka yatim ka piatu dipake jariah ka masjid, eta teh obat luar biasa. Dawuh Kanjeng Nabi, dawu mardokum. Obati nu garing ti aranjeun. Bisodako, bisodako, bisodako. Kusodako, kusodako, kusodako. Di mana jalma geus hese diubar aber ka itu ka dieu gering tuluy-tuluyan. Cobaan ku saudara. Hiji meunang ganjaran. Mereka dokter mah cantang teu dinaon. Cantang teu diganyar, sarua jeung mereka polisi gitu. Polisi di jalan, tapi lamun mereka saha? Itu mereka fakir ka miskin dipake ka nu itu ngabutuhkeun, dipake jariah, dipake ka pesantren, nah eta mah diganyar. Lima akhlak mulia, akhlak mulia. Ternyata akhlak mulia teh ngahantam karena datangnya musibah. Menghidupkan sunnah Rasul dan membaca sholawat kepada Rasul. Memakan Allahu liwa'adzibahum wa anta fihim. Allah maliksa ka hiji kaum lamun eta di lingkungan kaum teh aya Rasulullah. Sarua ketika orang macakeun tarikh riwayat kanjeng Rasul, maca sholawat kepada Rasul sama dengan menghidupkan. Dina hadis mawarrahu mu'minan faka'anna ma'ahu sajalman menghidupkan anu maca tarikh riwayat biografi seorang mukmin faka'anna ma'ahu sama dengan menghidupkan. Paman ahyahu faka'anna majarahu. Ketujuh, rajin ke masjid karena masjid baitullah. Para sahabat dahulu, orang-orang soleh dahulu tidak atat al musibah. Bila mana datang musibah atau al masjidah, buru-buru berbondong-bondong nyelamatkan diri datang ke mana? Ke masjid. Terjadi tsunami di Aceh, nu arah suka masjid Baitur Rahman masalah lama. Malah masjid Baitur Rahman oge teu hancur, berdiri tegak kokoh sampai hari ini. Dijaga diraksa ku Gusti Allah. 8 membaca tasbih. Dawuh Kanjeng Nabi, teu aya kalimah nu paling hebat dina raraga ningkirkeun kabingung, ningkirkeun kasusah, ningkirkeun musibah, teu aya kalimat dibanding dengan sehebat tasbih. Sehebat naon? Tasbih. Sing seueur baca naon? Tasbih. Hikmah di balik musibah dan bencana, satu menjadi kebaikan bagi seseorang muslim jika dia bersabar. Maka kuncinya sabar. Diganyar ku Allah. Diganyar ku Allah. Alamun teu sabar, ripuh ongkoh, nyeri ongkoh, itu masakat ongkoh, ganyaran leuwih. Sabar. 2 menghapuskan dosa. 3 akan membawa keselamatan dari neraka. 4 akan meringankan hamba atas kelalaiannya. 5 terdapat hikmah yang banyak di balik berbagai musibah. Tadi sanes muslim berbagai musibah. Mudah-mudahan ieu uraian berkenaan jeung kajadian
di balik ayana musibah oge hikmah, mudah-mudahan bermanfaat berfaedah. Mangga bilih aya pertarosan sa urang atau napi duaan. Ibu-ibu bari narasen Bu. Bapak-bapak santri mangga sok. Mulalang kumaha? Ya, jadi banyak kebaikan-kebaikan anak seueur kehadian anak itu. Jadi ketika jalma kalau diuji juga parinan lolong itu hikmahna telobatin dosa gitu. Tadi bisa barang penta daya naon teh aya alasan gitu. Man intina kieu ibu-ibu pokoknya urang mah kudu roja, kudu alus ka Allah Subhanahu wa taala, kudu semangat we. Ayeuna aya corona, sing semangat teh ulah loba ka sieun. Loba ka melang, ulah loba ka hariwang. Dan ternyata cek menurut tim kesehatan bahwa 50% corona bisa dihadang dengan gembira. Sing bahagia we sok sanajan di imah duit oge. Biasa teh ibu gitu. Sesurian we gitu. Sesurian we gitu. Bapak itu sih bisa bahagia we. Jadi 50% bisa dihadang ieu corona ku bahagia. Ku bahagia. Nu ngalalamun, nu sarardi, bararingu babarikeun teh. Urang teh kudu naon lah, kudu roja we. Kudu semangat teh kudu roja. Naon terjadi teh pasti aya hikmahna. Naon terjadi pasti aya hikmahna. Karena aya cerita sedikit. Jalma boga sapi teh badag luar biasa. Ditawar mahal ku saudagar kaya eta si sapi teh. Teu dibikeun, da resep keneh nyoho. Penting aya nu mau eta naon teh. Sapi teh cek tatangna teh dasar goreng mana milik teh. Mun dibikeun mah boga duit nadang sapi ngadon teu dibikeun. Jadi we aya nu naon? Aya nu mau eueuh. Nah, bis 5 hari lain anu mau si sapi teh kabur teh mah kitu tina kanangna. Ari geus 5 hari juk-juk nyamperkeun deui kadinya bari mawa babaturanna ti leuweung 5. Jadi sabari dia tuh. Jadi kan nafsina urang teh sapina teh cek tanganna teh gede maneh milik teh. Tuh alus milik teh maneh mah. Si sapi hiji jadi sabaraha? Jadi eta nu 5 teh dilatih ku budakna supaya lineuk, supaya jinak ka ti leuweung. Ari pek teh da kulantaran hingas dibeupeutkeun ku sapi eta budakna tepikeun ka potong naonan. Potong sukuna budakna teh. Cek tatangna teh dasar maneh mah goreng milik teh. Itu rajeun boga sapi sabaraha? 5 budak sukuna naon? Potong goreng maneh mah milik teh. Tempe gitu. Dihaluskeun tempe, digorengkeun naon tempe. Digoreng mana mah musibah we gitu. Goreng. Di saat di eta desa teh gitu aya penyerangan perang. Maka ku kepala desa teh diinstruksikeun. Pokona mah barudak nu ngaroda kudu siap tempur ka medan pertempuran. Kabeh digiringkeun. Man hanya eta budak nu boga sapi teh ini teh da sukuna naon teh potong teh. Ari ini teh perang maraot eta teh budak nu ngaroda teh kabeh. Gitu beak nu barudak teh di eta lembur teh. Iwati eta budak nu boga sapi nu sukuna naon teh potong teh. Ceuk tatangna teh halus maneh mah gitu. Milik teh batu mah budak naon maraot dia mah hirup budak tuh gitu. Makanya urang teh kitu dibalik naon kajadian teh pasti aya naon hikmahna. Ibu bapak ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Moal ayat tadi dawuh Kangjeng Nabi keun ngilangkeun kasusah kabingung, keun ngilangkeun bencana musibah sehebat seindah kalimah naon tasbih.
Begituna orang sami-sami maca tasbih sasarangan, mudah-mudahan bari sarusah dijahit ku Allah tina kami mung kasujatan. Ini urang disalametkeun tina musibah, tina bencana, disalametkeun tina virus corona, disalametkeun tina berbagai hal anu matak timbulkeun karuksakan patikeun urang sadayana. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah, subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah, subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta inni kuntu minadh dhalimin. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika biqira'ati tasbihina wa ghairihi wa bijahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Nabi rahmati, inni tawajjahtu bika ila Rabbi, sallimni minal wabai wal balai wal balai wal musibati
qadi hajati hadi dikerahkan segala pangawala. Fi hajati hadihi litukadari Allahumma fasafiyahu Biya birahmatika ya arhamar rahimin Ya Rabbi Mustafa Lail Qasidana Waghfir lana Ma'ana Ya wasi'an Karami Ya Rabbi Mustafa ونسألك الجنة بأبي القرآن الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن يهدى المدن بحياة طيبة فلنحيينهم حياة طيبة بدل بدل من الناس تأويلا بالمعاد يعني بدل بدل من الناس تأويلهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون وبهدي القرآن الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mudah-mudahan orang sadayana diraksani jaga ku Allah Subhanahu wa taala, tebikeun dina malapetaka bencana musibah disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Oge maradakan orang sadayana mudah-mudahan paparinan kapintaran, kacerdasan, kasolehan diparanjang dan yuswana digaradekeun milikna sunjan dan ahli surga. Oge mudah-mudahan nurupi harapan cita-cita orang sadayana nu dikerarkeun aya dina pangijabah qaul Allah Subhanahu wa taala. Sakitu nantiasa kapihatur dina pangaosan rutin sasi sakali bulanan. Mudah-mudahan aya manfaat sareng paedahna. Sihapunten nu saageng-agengna sanin dan buah sanin dan di parapatan. Hapunten abdi hapunten bilih aya kalapadan. Wah tomat buah jalmu tamat mung sakitu. Billahi misabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahaturkanuhun jazakumullahu ahsanal jaza fi dunya wal akhirah. Ka pangarsana pimpinan Pondok Pesantren Kurotaan 2 anu parantos masihan ilmu ka urang sadayana, mudah-mudahan sing dijantenkeun ilmu anu manfaat berkah. Amin ya rabbal alamin. Oke, saya tacan ditutup orang ditutup ku doa kifaratul majlis sasarangan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukuring sangat wawancara amit mundur amit mungkur hapunten anu kasuhun. Bila bisabilha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Orang ngetepan berjamaah saya. Di Yuk.